langsung cari beja ah oke. Siap mana tetenya? Mundur sealit teh, mundur sealit. Ah yang dikenangan cina ah, yang dikenangan. Hiji kaluhurkeun ah, hiji kaluhurkeun dua kahandapkeun, tilu kagigirkeun, opat kagigirkeun, lima kagigirkeun. Di tengah, lima diangkat ke si luhur, ah si luhur diangkat ke si luhur angkat ke si luhur, bukanan nanya, bukanan nanya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dua kilo gejolakan. Aduh siapa bucatan? Tuhan, Bohanyir. Ima kudu aduh selai. Tadi hadap kene. Ibu hoyong tisu punten ayah.